Nabi Nabi Adam alaihi salam jadi utusan Allah. Ngan Nabi Adam terjadi ajenganana saimah-imaheun. Saimah-imaheun we da can aya jelemana ge sane. Can aya jelemana ogenan Kangjeng Nabi Adam teh pidatona teh ngan saimah-imaheun semet keluargana. Madak mun rek jadi ajengan teu kudu hayang jadi ajengan gede kumaha dipetakeun ku pangeran. Mahina saimah tanggalin urang anak jeung pamajikan urang eta teh lapangan dakwah pikeun urang ngan teu kudu make mic we pidato hareupeun pamajikan mah ulah garep-garep teh teu dipusan nya teu aya. Anu kadua Kangjeung Nabi Nuh alaihi salam pidato ngan sakaom teu loba bari ti sakaom teh nu iman ka Kangjeung Nabi Nuh 40 jodoh 80 sirah. Budakna sorangan teturut ka Kangjeung Nabi Nuh. Mata cek tadi tingali turunan sote pedah cek adat sok aya bahasa uyah matara TS kaluhur. Mun bapana soleh anak nage biasana soleh cek adat tetang mah da akal mangartian sana jan bapana soleh anakna jadi bangsa. Mata kudu faham mana wilayah akal, mana wilayah adat, mana wilayah syara. Lamun salah metakeun antara akal jeung adat jadi kafir mu'tazilah, bisa jadi kafir jabariyah. Ceuk adat jelema soleh anak nage jadi soleh. Ceuk adat jelema nu dagang biasana sok menang untung. Biasana gitu sok teh ditetepkeun ku adat sok teh pedah mineng ka pangihna ngan sok sah sulayana ngaran adat. Budak ajengan jadi ajengan biasana, tapi loba nusa pribados kantos gaduh babaturan budak ajengan. Kena disebutkeun jeung saranna mah ditatona teh pinuh satongkong eta.